Duh, parete banget ya. Barudak areueuh. Ngopi ah. Ih, Bang, rek ka mana beuting-beuting kieu sorangan wae? Neang kopi aing. Sia boga kopi teu? Teu boga, aing sarua hayang ngopi. Meuli atuh, aing hayang kopi Fucida. Ih, meuli pake naon? Teu boga duit. Urang kudu kumaha tuh? Geus ngilu urang we ka pos, sugan aya budak keur ngopi. Oke. Mang, ngomong-ngomong ngaranna saha? Aing Anit. Sia saha? Urang Ojan, wakil RT se-Jawa Barat. Buset. Keren ya? Wah, keren geus ah. Iya dah. Atuh sia ya. Kumaha rek awe daraekeun kokoloran we. Buset puji saroeng. Ampun nya. Nyawa. Oh, hayang nu dontok wae. Lain masalah uh nu daekeun, cuman can aya wae awe nu beruntung menangkeun aing atuh hi. Amin aing. Geus ah, ulah ngomongkeun awe ah, aing puyeng aing ah. Terus saya ngomong ke naon urang? Iya, ngomong unggal tema ronda. Sutradarana teh tidang. Kunaon? Atuh menya urang ronda dipanggihkeun teh pocong deui, pocong deui. Kali-kali urang newak maling ke, ih ngagubugan maling ke. Emang bener wa. Mun rada teh hidang ah sutradarana. Oh, geus sih. Heeh, kayak. Terus ada urang rek ngomong ke naon deui yeuh? Naon sih? Tuh, aya jelema hayang ngopi kan? Oh, hayang ngopi. Palak we itu. Udah. Serem budak lagi itu. Beungeut doang serem ge, pelo jeung mana mah. Bener sia. Heeh. Wah, ayo. Ih. Ini sorangan urang yang ki. Itu ka mana sia? Ki heula. Ih. Di situ, sana, sana, sana. Lebok ta. Hakan teh uling ka ku sia. Hoi. Tadi aing. Duit naon? Hayang ngopi aing. Hayang ngopi ka cida yeuh. Wani amat sampe duit ka aing. Emang kunaha? Wah, konyol. Rek jadi preman cenah ieu. Lah, galak amat. Ah, tunggu cenah ieu. Heuh, daguan ku aing na ieu. Mang pelo jelema teh wawanian malah ka aing. Nyahoan aing juga di desa. Beneran. Wae naon sih? Naon goknya? Juga rola kacida. Si Timple keur dipalak si Anip di pos, Pak. Anip mana? Anu harita ieu teh anu nu jadi dukun palsu teh ya. Anu nipu si Cali. Heeh. Wah, wawanian tah budak. Wah, bener yeng, songong eta. Oh diberi. Bener, Wak, ngitek si Cali eta. Teang geus tuman. Oh, ayo orang teang. Oh, bener-bener teang karunya si Timple. Tapi Ojan moal ngilu nya. Ojan geus beuteung. Kumaha sih, Jan? Geus saya teang itu. Yan geus beuteung lah nya, yan baiklah. Parah banget. Oh, banget. Ih. Oh, saya orang teang. Ayo. Ayo, guys. Halo. Hoi. Bener sih Pak si Anip. Oh, bener, Wak. Oh, eta teh ngaranna Anip. Anu kamari jadi dukun palsu teh ya. Oh, Pan sia mah kamari sagala balik atau jadi teu nyaho. Buset, pantesan serem. Terus anu jelema ka mana tah? Nah, tadi mangat ka ditu. Ngomongna mah rek neang baturan aja nah. Aing teh nungguan di dieu. Eta emang si nyaraho ti mana? Aing dipalak. Tadi si Ojan aing keur ngariung tiluan jeung Wa Obang jeung si Caleuy. Ojan datang bebeja sia dicenah dipalak. Heeh. Oh, palanjut teu narima ngadengena. Geus ayeuna urang teangan we. Kumaha? Oh, sayo, urang teangan. Oh, geus. Ayo, Ayo, ayo. aing cangkeul soalna Oh, nungguan. bener. Ayo. Eh, Peo. Dieu. Eh, ka mana sia? Peo. Nafsu aing. Gerek teh kieu. Wah, sia kieu lila amat sih. Emang kunaha? Itu jelema galak kacida. Ayo, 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 ayo. Iya, embung ah. Emang kunaha sih? Ih, ditu we sorangan. Kuburangan kacida, ayo, ayo. Ih. Ayo. Udah nah. Mana itu budak lah? Oh, nah, sih balik-balik. Wah, si berangan kacida ah. Hirup teh. Urang rek neangan ka mana deui kita lagi puter-puter ah. Oh, ya aing geus capek ieu ah. Sia emang capek wae. Capek. Geus sana mendingan urang ka pos deui lah. Oh, geus ayo tuh. Geus ayo. Sarua atuh rumah. Hujan. Oh, hujan mana ge, Jan? Angkat sieun meureun. Ah, tadi mah henteu, Jan. Bola kacida ka aing. Mana? Jelema jeung eueuh. Ah, sia ge lila kacida. Lagian rek ngopi ge riweuh kacida sih ieu ah. Lah, atuh aing kopi, sia kumaha sih? Kan malak tadi teu beunang emang. Teu beunang ieu. Mana? Jelema bola kacida ka aing. Galak mah pelo. Kumaha ke dari deui. Lah. Oh, iya jelema ya. Oh, sia Jan babaturana. Hah? Jelema mana ya? Heeh, ajaran. Oh, sia. Tarik, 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 ada pun. Pakai jurus, jurus, jurus. Wah, sia. Wah, sia. Goblok. Ieu mah hese kacida hayang ngopi ge dihajaran heula aduh. Parelo. Goblok kacida. Sia sini ah. Man malak ge teu becus. Budak lah galak kacida ah. Ngeloh banget aduh. Aduh. Sia mana? Balik. Buruan aing. Aduh.